Syekh Abu Hasan Azzailmunkula sad detikingat ke Allah anggapkula kafirwih dahsat ngomong sebabon sebab hahalang selalu jeng Allah kemana kema atas perintah Allah atas gerak Allah Abasan Az heangan hahalang di hati diterangan ke mana baikjeng di mana baik hese ayaah hahalang sehingga kanyawa nau ayaah di luhur langit naon aya di handa penburingannya meski diberre koski sebab Abdimah lain eta maksud Abdima iba dah guststi mantap ketika ayam murid na anu capek jasa ibadah asal udang peting kesangan asal udang peting kesangan bebe kaubu Hasan mama Abdi Maja capek ibadah Ay, gitu sih udah capek hmm, yang tenang ayaah yang tenang mana sus manusia ibadah mandek tenang deahan decap ibadah maka Allah numerek capek Allah numahan Allah num tenang Allah lah dipakaiang ka kakak karakter buka jahean orangkirga hayang tenang lantaran Allah padahalkir dire ulah boga maksud hayang tenang la boga hay yang tenang berarti nafsu urang atau lainkah Allah tema, karena tenang berarti tenang jadi Pangera kakak araknya na terbuka masya Allah jadi itu ibadah ibadah mah wah capek capek ibadah mah wah tenang tenang jadi ibadah siapa itu, asal boga duit be tenang asal buka tubunga... <laughs> duit, siapa kis akur bah pan asal tu duit be capek malah tuh tahajud tahajud acan kena ni parusing baru baru tahajud tuh, jadi sasaran, saran be tahajud deh Mas karar itu kan siapa? Ya, Maju beli kok ya tahajud hebat-hebat. Oh karung sabtrik laku alhamdulillah. Ka itu na teu tahajud tahajud kunaon rugi. Teu <tik> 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 beres tapi ibadah kos kitu mak. Ibadah mah ulah hayang tenang, ulah hayang geunah, nu penting ibadah ka Allah. Mere kuat, mere tenang, mere senang, mere capek. Allah tamu urusan anak. Sana jangan wali di ayah bayi nu di mere capek. Eta ketika bebeja. Ah tuh capek nang Allah. Gua Allah tep taw luktuatif. lo dit diturunkan perasaan orangdingin dihenken dicapikan nah, dihen nyoba kauwali datang kam ketika capek datang kemanas ya ketika datang kams ya ketika susah itumah di iba sehat di iba bunga duit atau majikan si bisa tahajud ya bisa nganamatkan Alqurani di pemanjikan marah baik duit tegabla nyo tuh parah tu pegawaiannya <laughs> <laughs> nah, itu nah ketika urang inget wajah ibadah ke Allah numeri capek Allah tuh terus baik iba ibadah ke Allah diberre tenang nang Allah baca, ibadah kalau di bere senang na Allah hayyu baik Allah capek ngenahan tenang ke Allah lain ka capek lain ke tenang beres sekarang ibadah lamunrang tuh dituduhkan kuali Allah banyak Allah ritakan dicaritakan kehidupan para wali lebih hebat tibatan kehidupan Nuhariu maksudratana hubungan antara kutub jembawaat ye u mantenya halamun gunung ngobrol jeng gunung uang mannyahalamun tangkal kayu ngobrol jeng tangkal kayu u mantnya halamun batu ngobrol jengmbau hanya wali-wali Allahlah anunya rawan namun batu ngobrojeng batu tangngka kayu ngobrojeng tangkal kay gunung ngobrojenng gunung kom man anu had yeah, Allah ka had aya aturan- aturan tersendiri nyiingngkapken hijab mandaktat libere impian impianu istimewa asli impianan lantaran lain timbultina nafsu ketika orang ibadah maka sodri nafsu aya kene ketika orang ibadah make qbu ayaah nafsu kene ketika orang ny karena Fuat mulai nafsu ketika orang jadib sirul naf mua aya nafsu hirup te jadi atur-aturku makhluk hanya Allah hiji geraknyanak kubak Allah kinya na Allah muaanya rahat sewaktu-waktu enkette di bere ku Gu ya Allah hanya untuk mencobakah isiqoahan anak jadi tujuan apa hente karomahna besi nyana boga tujuan karomah cabut karomahna tadi ijabah do anak wali mual gentarku sebab tadi bere karomah biasa baik waktu diijabah diijabah waktu hente lain urusan udah makan lain ya nggak mudah mudahnte baik na ini dibaca juga bacaan

nafsu manadutarik nafsu mana, mana dipicen lati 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 berbagai latifah didnya aya buatan muatan tiinyalah mana Kudu ditarik mana Kudu dipicen sesuai jin aturan guru zikirna gengkek diaturku guru mimiti jaharlah ilahailah datang kehofi Allah Allah datang ke Huhua datang ke alhaq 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 datang ke Alhayu Alhayu Alqaoyum Alqaoyum Aljabar ajabar sesuai jin aturan na Temedang pindah orang ti lama mudah bihakin datang ke mal sudah lamunmindah Tidak lama sudah ulah pindahkan alamat luba lamun numindah Numindah keak guru Mursyid jing urang Nagis Kanyawan aya perasaan tersendiri.

Ente insya Allah astori jabatan ente bisa naik naon hubungan anak jabatanoh mandek dunia baik kemuliaan kemuliaan jabatan kagungan jabatan Dun hiji Allah dit diturunkan kuma Allahkah Allah, Allah sing salah guru mursyidnah